Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu, serang acara matu, dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nukatuna, carius nyambung judulna hayang beunghar, karangan Kileksa, ayeuna nincak bagian ke-22. Mangatu para mitra, wilujeng ngadangu kenji acara etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atu para wargi sadaya dongeng kemari nalika urang paturai, parantos dugi kanalika, kadu minamang kami, naya siluman datang doya para mitra ya. Anak kanggo nonte supados lancar na jalan carios sabagian kalimat nu diwangsulan di Kumang Jaya. Mangga wilujeng adangukeun carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Kileksa dina bagian ke-22. Basa sora adan geus lekasan. Ka imah mangkami aing ngarigib jangkung badag. Harita teh hideung meuli leuwih kareng leumpang gancang jeung kawas teu nalipak. Kulibat ka pipireun toko leus leungit di dinya teu katempo jirimna. Saterusna kadengeun brag-brig-brig di para, terus anu ngagubrag di goa, puguh di iting ngarenyag deui reuwaseun. Amin. Aya di nu ngagubrag di goa naon atuhnya? Cincang deh kali itu bisa ngajak bangsat untuk asup ke goa makanya lo bapare. Nyanaun atuh nyamnya sama tak kaget ting lah. Kerumunan-kerumunan diuk ayah weh nggak ganggu teh kumah tuh itu masih tak kabur teh. Udah lah kaku kurut terus jum teh anggila ke goa pokoknya lo bisa ajak bangsat untuk asup makanya lo bapare. Malayan duit dari goa teh ongko jum buru-buru teh kali itu. Iting maksa hati naratu. Nang kami itu ngomong gai maneh nage panasaran buat nantung. Sarta ngaleos muru ka goa jajantung ratug hate deg-degan. Pipikiran kumalayang ka mana meni lantaran inget kana kajadian di jero toko. Palang siang siluman datang ngilepi laku ari bangsat onawan mah. Wain wanieun ka aing tapi keun siar ditempo ku aing. Nanaon ngagubrag ka goa teh atuh. Ceuk nangkamin dina hatena bari leumpang semurusuh muru ka goa. Padang geus tepi kalawang regeureun heula bari dengdek ngadedengekeun kaayaan di jero goa. Tapi jempling teu aya sora naon-naon reket berai panto goa dibuka. Blus mangkamin ka jero barang breh mangkamin meuni carang. Hampir ngagoak bakat kurubas ngan kaburu inget. Yen lamun ngagoak matak ngabarubahkeun ka sararea nu akhirna rusiah bocor. Saha nya? Aya naon ka dieu? Mangkamin nanya panon buncelik bakat kurubas jeung siwi. Lantaran di goa aya nu ngabeleg-beleg jangkung badag huluna jujul kalang.
mata na bolotot sagali jengkol bunyot na pikasyon yun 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 suku na buwan. Kami nasya jika nuluwas na napohodoy kain bliste ingat ka na dyan di pasini lalo. So kita makhluk tetela siluman di gunung karutu hari tamolohok kakamang kami lengan anurang wasi darek naragamang kana sirah mang kami atau meningwarang kog mang kami temunur doi balimuring Sanya naon sabab nanti kanu kesuawu kakuring lanjut dari gunung karuhun mang kami nanya hatena bekita giwur kawur jeng lalewang loba kapau. Kami di gunung karuhun ngahaja datang kamane rek ngalomo kaya di dia hayang nyaho kena hirupan kahirupan mani. Nah, ia juga nukaget, nah. Kekiliman dari para parit mata katorekan diiman mata pikiran. Tapi dengan kadengnya kumang kami lungkul kini saja masih kadengnya. Oh, mana itu di mana ya, nyanyan atau di gunung karuma. Tapi naya naon bang nak tersesumping kadete, ha? Kaulah retme pelingan kamane. Yang mana ulah kajong donan deng. Sebab mana sudah numa pohokin kena jang di pasin pasang sebaya. Ah, kulantaran itu sing eling. Sing ingat. Yang kabengharan mana ayah watasnya. Yang ayah nubogana. Ah, sakitu pepeling di kaulah. Barang cacat ngerita kita les kata makhluk teh ngeling. Yuk ayangin ngekelebung tarik pisan sora namungah ngeguruh menihana ruan. Puguh mang kami ngakuleng sora nu tadi kadengnya asapin silengeng. Hina tulina breh ngak gambaran dua tahun katukang kacipta deh. Harita maneh na dideleskin karatu siluman. Nungagegir gunung karuhun. Mang kami didamgian dibere kabungharan sarta jalana dibere moda sarini. Ku aki kuncer. Yan bisa dijirin ke eta lamun geus 3 taun mang kami kudu balik ka nagara siluman atawa seba jiwa sajiwa. Barang inget hal eta mang kami meningarahu lantaran sindah nyang hareupan eta jang. Untungna mang kami ngarempayap diuk di goa lieur anu dipupul bayi. Ngaulang mikiran omongan siluman anu tadi nemongan. Mang kami ngeleper kesang tiis ngerolok masilan awakna. Aing inget deui jeung yen aing kudu sasadiaan pikeun seba ka saluman siluman di gunung karuhun. Mamun can meunangkeun seba yeuh nasahaan kudu dicaoskeun. Da aing mah geus yakin hoream da betah keneh di hirup di dunya teh sarta resep keneh rumah tangga jeung si Iti. Tapi kumaha teh welah da lila keneh ka karege 2 taun aya mah. Mangkani ngusap beungeut teu irarat reret ka lawang bisi pamajikanana nyusul tapi tetela teu aya sasaeun. Mang kami gancang keluar di goa berupan to ditutupku. Leos ke tengah imah rek nepungan pamajikanana. Mang kami mikir dina hatena. Neangan hukir alasan ka pamajikan datang tu bakal nanya kede. Namun sababnya di goa yang ngagubrag kangku di bejaan mah. Dus murag mah mual percaya inda pugu di goa mah di ayan kitu. Kang Amin, ayah naon di goa atuh. Jauh kena oge diiting des nanyakin kasalapina lantaran panasaran pisan. Atuh mang kami beki bingungin. Dacan mang di akal akhirna tok ngajawab sanginahna. Oh nao na kami heran sabah benoye di tempuan jaya nao di goa tegini. Kewur numurag jengit awa berit-berit acan. Siga nama didengen wungkul tete. Gitu jawabnya. Ah teka harti dah yakin tadi saya ngagubrag. Malah mah di para sadaya nululumpatan meniku guru dugang. Nah, katunya. Tuh, dekati. Kan ada sing apik, bising aja bangsat. Kewewe bangsat, malah mati aja bulit-bulit acan. Cek mang kamin maneh na tewani yang tadi nyaritakin siluman nu datang. Sabab kelakuan maneh na numuhit ka siluman, mungkanya hawan kunu sejen.
akhirna jarempe diiting teu nanya deui tapi najan kitu ge. Ari hatena mah teu boleh ngagandung pertanyaan. Tapi kahartiku kajadian tadi sedengkeun Mang Kamin bungahkeun nempo pamajikanana cicing teh. Sabab moal kudu loba carita Rusiana moal biji. Tungtungna jarempe teu cacarita. Gancangna carita dua minggu geus kaliwat harita teh kaparengan poe Jumaah pasosore. Mang Kamin kagiliran nungguan toko lantaran biiting aya perlu ka indungna. Mang Kamin rada ngarumah sabab teu tuman cicing di toko, da biasana mah sok mercayakeun ka pamajikanana. Barangkeur diuk bari urud jebul aya nu datang mimitina mah disangka nu rek balanya. Tapi barang geus tepi Mang Kamin meni ngajenghok. Sabab nu datang teh taya deui lianti salia urang gulam pitea ayeuna mah datangna giling gagah jeung berseka mata kabita. Assalamualaikum, cek salia sanggeus aya hareupeun toko. Mang Kamin gugup sabab teu nyaho keur ngajawabna pok nyarita. Geuning salia, aya nyarit bet kitu. Aya naon juga rusuh jang, yok ka jero di dieu ngobrolna lah. Sabda aya nu tunggu di toko itu bibina keur ka ninina budak. Gak kaget mang, salia ukur seuri terus asup ka toko para mitra sadaya. Bari nyolongkrong ngajak sasalaman, aya mah sikepna beda jeung bareto. Sabab rengkuhna nurutan para santri sikepna siga ajengan. Ah teu kaget mang mangan heran we, nah jadi kieu atuh. Salia ukur seuri geus diuk dina bangku panon rarat-rarat kana dagangan nu sagala aya. Ani kumplit aya nu eueuh salia kataji ku usaha Mang Kamin nu beuki maju. Tapi manehna reueus sabab geus bisa ngarobah kalakuan sabab disaprak tepung jeung Ali Rohman hatena tenteram. Kumaha mang aya kamajuan dina usaha teh terutama dagang sigana kalau begini ningkat we nya meni sagala aya ye. Berkah jang beuki dina teh beuki maju langganan beuki loba. Nu manyuk beuki barul barang naon-naon gitu oleh payu. Mari ujang aya kamajuan usaha teh. Naon aya pacabakan da geuning siga nu beda ayeuna mah. Cek Mang Kamin geus pok deui nanyakeun kaayaan salia nu memang geus robah pisan tinu tiheula. Ya, kuring ngawon urusah teh mang lantaran sok madeuli lauk teh jadi ngorotan. Di anak lauk sok penupai cupu biasa nama ladang lanak lauk teh sapoe sok meunang ulas narebu. Ayeuna mah teh saparapat-parapat na acan tapi hate jadi tenggerem pikiran tiis gitu. Cek salia daria naker ngan teu bani ari ngabejakeun lalakon jeung Ali Rohman mah sabab bisi matak jadi mamala tapi dina hatena mah salia teh aya niat rek ngajakan ka Mang Kamin sangka nurutan maneh. Kar aku mah atuh jang asa teu ka hati mang maongko turun usaha teh pakaian jadi giling murah seuri jeung jiga nu bunga jeung tentrem hatena kumaha carana da mang mah teu bisa atuh. Cacakan segala loba ge tetep we hate masuk panas seting sareblak lenyapan teraya katentreman tapi naha ujang mah bisa ngarubah diri nah nurutan mangga satiheula atawa kumaha teh Mang Kamin beuki teu ngarti kieu mang sabenerna mah kasenangan jeung katentreman teh teu bisa diteangan ka ditu ka dieu jeung teu bisa diukur ku harta banda sabab kasenangan jeung katentreman mah aya dina diri urang pribadi. Yang deui kasenangan mah teu bisa diukur ku harta. Loba harta ari carana salah mah teu matak jadi senang. Kalau matak bingung we kana pikiran jadi ukuran senang jeung tentrem teh teu bisa diukur ku harta bana mah. Ke. Beuki teu ngarti ye mang teh ye kumaha kaayaan ujang teh atuh nu sanyana. Nah, make wani nyarita kitu. Sagala rupa mabatahan ka mang atawa kumaha? Mang Kamin teu ngartieun pokona mah. Maneh nanya hopisan yen salia teh bisana beunghar balukar tina munjung ka monyet. Da bareng jeung manehna ka Gunung Parawit tapi ayeuna betrobah ka Binabina. Can waktuna we pikeun dalangkeun hal eta mah sabab kuring teh ayeuna mah geus diajar keneh. Nya keur diajar keneh engke mun bisa tegake sarta ilmu kuring geus namahan. Tangdu kuring rek medar lalakon salengkepna. Kayaknya mah rek nanyakeun ka mang tina urusan lalakon di dieu na kumaha mang. Salia para mitra nanyakeun. Mengkolkeun jejer obrolan bisi kaayaan manehna kaboker. Sedeng hatena can tetep bisi matak gagal ka hareupna nu matak jeung tibatan satengah-setengah. Leuwih hade ulah wakaheula gampang ka hareupna mangahaja. Kitu nu dimaksud ku salia moal waka ngajak ajeuna ka Mang Kamin. Beuki teu ngarti naon nu ditanyakeun teh atuh.
kuring teh ngadenge beja yen sawatara waktu ka tukang di ditah yen mau tirup deui. Antara lu si anak kapangi, alin jadi negara-gara nama cina. Balukar di numang yang duit di jalan, nah itu. Saat itu emang, kumaha lah lakona itu. Kuling dia penasaran, hayang nyaho nusa nyana itu. Seksa dia pura-pura can nyaho. Maksud hayang nguji, karena keayaan mang kami. Nah campur jeng balaria atau hente, nah milu au bukan uka papatenan atau hente. Oh, tina urusan eta. Gak arti ayana umalah mak-mang ge panasaran hayang nanya ka Ujang nu sanyana. Sabab harita mang ge ampir katudingan sabab Ujang tas nyemah ti diman. Cik jawab ayana Ujang rumasa atawa henteu mincen duit di jalan. Rumasa mang na kitu? Salia terus terang. Ya teu naon-naon ari rumasa mah. Artina urang Cikarang teh palinter sabab kalakuan Ujang nu kitu teh kapanggihna ku palebe. Terus dibantu ku Aki Sanip, ditambah ku Jang Ali Putra Haji Burhan. Kaluaran pasantren nuloba elmuna. Nuli wadalkin kasih luman teh benang deui, dipapagin ka ditu kanagarana. Kenumata kalakuan Ujang katohian. Sabab dibelaan ku Ratu Siluman anu taluk Ali Rohman. Dibejaan ku Ratu Siluman anu taluk Ali Rohman. Tak itu lalakuan nulu mangsung di ditejang, numata ti ayina masih waspada weh. Ulah kumawani neangan wadal kalemur Cikarang sabab sesepuhna palinter jeung pamudana karesit mun rek neangan wadal mah kalemur sejene jang sabab lamun kitu terus-terusan mang bisa katudingan tak kitu jang cek Mang Kamin terang-terangan manehna teh para mitra sieun katudingan ku urang Cikarang mangkani iya manehna teh munjung ngan geus janji dina ati uang ngawadalkeun batur salemur misi katohnya. Oh kitu kajadianna teh nya. Kaharti atuh paingan atuh kuring pada melong bae. Pasam mimiti datang ka lemur ieu teh sigana mah sarerea ge geus nyaho emring ka kuring. Munyung, era mun nyaho kitu mah mah. Kuring teh meni asa beureum asa beungeut datang ka lemur teh. Asa beureum beungeut ka lemur maksudna. Salia api-api padahal mah sagala rupa ge geus nyaho jeung deui geus jadi masalah. Teu jadi masalah naon-naon keur manehna mah sabab sagala rupana geus beres jeung Ali Rohman. Harita mang kami nyarita. Daina mang rek nanya nairaha kadieu teh atuh. Naka kareu jebul atawa geus lila.
kasahan di jug-jug ku ujang deh, nakamang waya tawa tujuan sejen. Cik mang kami jadi panasara. Sabab nampo salian tetap tenang teka tempo aya parobahan tina sikapna. Kuring dari angkir ku Haji Burhan, antara patula pacalina jeng anakna anu manghian witea. Tapi itu matak jadi naon-naon mang, sabab Haji Burhan teh bager, bijaksana jeng nyahan kasasama. Kasalahan kuring dihampura, malah dikersakeun mapagahan ka kuring teh. Jadi ayeuna mah tos di Haji Burhan nya. Nya mang, nya teh rek balik kuring teh, tapi hayang tepung heula jeung mamang panasaran. Hayang yakin kana bejan tadi teh kitu. Cek saria bari nangtung manehna geus hayang balik ka lemburna. Padahal harita teh geus buri. Har. Narek ka mana ayeuna siga nu rusuh teuing? Arek balik we mang, da ieu mah sagala rupa geus beres. Geus daya naon-naon deui atuh sajabat ti kitu bejan nu katarima teh akur jeung teh. Jeung keterangan ti mamang, tinggi ti ayeuna kuring mah moarek ngawadalkeun deui permios mang budi teuing ya. Nyarita kitu bari terus kaluar ti toko teu marerep deui ka Mang Kamin. Puguh Mang Kamin heraneun tuluy nuturkeun ka saria bari nyarita deui. Ih, narurusuhan teuing jana pancen nginum-nginum acan. Sawios mah atur nuhun atuh, saria tuluy ngingkig bali geus teu loba pikiran naon-naon. Sabab hatena ngarasa tengtrem da tujuan anak hasil. Geus meunang katerangan nu pasti ngeunaan diri manehna. Jadi beja nu katarima ti Ali Rohman teh bener akure jeung omongan Mang Kamin. Atuh jadi yakin pisan yen manehna bener-bener aya dina jalan salah. Nu tetep munjung mah nu matak ayeuna ngarasa untung teh geus dibejaan ku Ali Rohman. Mang Kamin ngajanteng hareupeun toko kana ngalong ka salia nu beuki lila beuki jauh. Malah akhirna mangiles dina pengkolan. Teka tempo deui ku Mang Kamin renghap narik napas jero terus ngusap beungeut. Herana kunaon ari si Salia cenah. Salampahanna bari beda jeung sasari adatna jauh jeung biasana. Aing curiga boa-boa manehna rek ngabadalkeun ka aing datangna ka dieu sakadarek ngabinasa. Mun kitu teh mah kaharti da ngawadalkeun si Dudu teu hasil tangtu ayeuna. Keur bingung piwadaleun beuk cina kamunnya kitu teh awak aing bakal diperbutkeun ku dua siluman. Mang Kamin boga pikiran goreng lantaran curiga bae ka batur. Pedah nu nyahuneun kana lalampahan manehangan salia sorangan. Tatu kaayaan salia ngan kanyahoan ku manehna wungkul da satadina mah babarengan basa keur nyangan pamuyungna. Tungtungna Mang Kamin jadi tepuguh rasa hate sasebelakan tepuguh. Pikiran rungsing angin ratung. Siga nu tutunggulan terus asup deui ka toko. Tapi bari leumpang teh pipikiran anak kumalayang kanu anggak. Ingat wae ka salia nu tadi datang nepungan manehna. Lamun aing balanga, tangtu aing teh meureun. Nu pangheulana beunang jadi mun kitu carana mah aing heula nu kudu datang ka Gunung Karuhun teh. Sangkan si salia jadi wadal siluman. Nya isukan mah kudu init sigana. Tapi ulah kanyawan ku pamajikan bisi manehna curiga keun sia ini disukan. Cek Mang Kamin bari nyepeulkeun peureupna keur kitu kurunyung pamajikanana datang. Teu katutuluyan ngalamun sabab kaganggu ku obrolan jeung Bi Iting. Kocapkeun isukna Mang Kamin bebeja ka Bi Iting yen aya perlu ka kota. Bari sakalian balanya ngan sameme ini hanyarita bisi balik neburi. Ulah deudeupeun cenah sabab rek nepungan sobat-sobatna di dayeuh. Nusarua tukang dagang Bi Iting ngidinan da teu boga curiga naon-naon. Atuh geus meunang idin makan cering Mang Kamin indit bari mawa duit sacukupna keur balanya jeung keur ongkos. Unggahkeun Mang Kamin teh sabab teu matak salempang indit jauh oge. Da boga duit cukup. Ka Gunung Karuhun teh bisa gancang sabab bisa kana mobil da boga duit. Tangtu pas sore geus datang ka lembur Cikarang. Wah kapaksa aing kudu nepung naki pancu. Sandaran lamun teu buru-buru aing bakal cilaka. Aing bakal kabeunangan ku si Salia, aing ngarasa yakin si Salia teh keur bingung ku piwadaleu. Awas ya. Ceuk Mang Kamin bari leumpang manehna geus ngarasa yakin yen Salia boga niat binasa. Rek ngawadalkeun ka manehna ari sabab pangaruh lamunan anu kamalinaan banget teh nyipta-nyipta kajadian can puguh karuhan. Teu kacatur di jalana Mang Kamin geus tepi ka imah aki pancu. Kabeneran aki pancu haya di imah atuh harita keneh Mang Kamin teh paramita. Bisa nyaritakeun maksudna ka aki pancu. Teu malire kana kacape sabab geus hayang geura copong pipikiranana. Ulah berat pikiran saria.
Ayahnya on ujang misalnya nak. Apaan saja jam 3 tahun lagi. Tapi nangis datang kaki. Nanti hasil usaha jawab kumah. Singgala ceritakan kaki susu ganan kaki bisa ditulungan. Cik api pancuh tumanya dari anak. Lantaran empemang kami bangun rusuh. Hatur nuhun hatu abdi teh ngali taros dasana senjoge bagre wakca balakawe ka aki kahiji abdi teh muat ya salami di dia jalaran kirang lalu asabab tosna kadua noyong enga-enga rengse bilih kabujeng bari manten lupi bari yogi nama kiyotki abdi teh gaduh da rencangan mungarana salia lemurna digalumpit kapungkur tesana sih bisa satujuan serang abdi pada-pada hayang muhit kasih rumah nyuhunkin kabengharan. Nyaman enak hasil muhit kamonyet sakatos benghar hari abdi ya hasil muhit kasiluman ucalik di gunung karuhun kalian hasilnya ke juga makan deh cita-cita abdi laksana jantan benghar oh syukur aduh terus kumaha ujang salah jengna kia ki kamari abdi kasumbingan ku babaturan yang ini sikap sang segarupina estu benten tisasari serta sama mena kantos kajan tenang yang manina gagal milari caos. Dah manih nama janji 2 tahun sekali. Salah jengah dari manih nate. Ku abdi ditaksir yang baris nyebakin ke abdi. Yakin manih nate juga bingung ku caos. Tak ku margi gitu. Sama yang manih nate wadalkan abdi. Meningkannya manih nate diwadalkan ku abdi ke gunung karuhun. Gitu kasar nawaki. Aki pancu ngahulam. Ngarasa heran ku maksud mangkamin anu beda jeng nulian. Sebab gus ayah ratusan jalman udah tangka aki pancu. Tapi can ayah juga mangkamin tujuan mahiwa. Aki pancuh teburu-buru nemalan kalah ungut-ungutan bari melong kamangkan. Nah, kalah kangah ulang ki teka hartos maksad abdi. Bener omongan ujang teh teka harti ku aki mah. Nah, maka boga tujuan gitu. Nah, gesi aki ingin si salia terek ngawadalkan kamangkami. Kali ulah gagabah sebab eta teh matak kila kakak ulang. Yakin mah, tapi pasti sebab ayah lalakon kia ya. Barabat mang kami nyaritakeun lalakon salia nu kungsi miceun duit di jalan teh sarta kajadian nu tumiba ka Kang Dudu dipedar kabeh atuh aki pancuh olohok bengong sabab kakara harita ngadenge nu kitu. Tak itu sababna maki jadi geus pasti si salia teh keur ngadadoho ka abdi. Macak memeh ka abdi teh leuwih hade manehna dipiheulaan kitu. Oh, kitu geulanan urang mikiran heula atuh. Aki pancu ngahulang mangkamin ge ngahulang. Kaayaan di dinya jadi simpe teh aya nu kadengi ari manuk-manuk kadengi recet jauh pisan. Sada ditongohin imah aya nu wani deukeut ka imah aki pancu. Lila-lila aki pancu boga pamadegan nu pasti pok nyarita deui. Kieu jam kami pikeun aki moal loba aturan hayang ujang nu tangtu rek ditumbunan ku aki rek dibaptikeun ka ratu nu ngadudu di gunung karuhun. Ngan perkara hasil jeng itu nama gumandung kena milik si salia. Jeng gumandung kena milik ujang sorangan tak itu cekak lima kumah satuju. Kan tenan weh satuju pisan mak itu manga ngiringan. Nah kumah carana ngabakti kena naki. Ya urang di dia weh di maki yu tutur ke naki kagua. Urang diijabkan sekalian. Oh kami beres sekaligus pokok nama. Jadi ngana sekalian ujang kesaksian jay. Aki pancu hari tate. Anang tung dituturkan kumang kami dua nana arasup ke tengah imah terus ke hiji kamar nuparanti bawakti kasih rumah tekung si lila para mitra dua nana ges mendekok sila ipis yang harapan parupuyan anu ges nyampak dirinya samalah kewaleh ayah sasajin anu khususnya disadiakin ke babakti kasih rumah dia atu para mitra sadaya sanggis tarapti paralah aki pancu babakti ngijabkin kahayangna mangkamin dirinya dibejakin ngarana lemburna jeng umurna serta dibejakin ku aki pancu yang tete hiji caos pangbakti ti mangkamin ke ratu siluman. Thank you.
Kekung silira duana nages mendakwa sila iblis, yang haripan parupuya nuges nyampak dirinya. Malah tewoleh ayah sasajen anu khusus kera disadiakin ker babakti kasiluma. Sanges parapti paralak aki pancuh mema, harita teh babakti ngijabkin kahayang namang kami. Dirinya dibejakin ngarana lemurna jeng umurna, sarta dibejakin ku aki pancuh. Yen etate hiji cawas pangbakti mangkamin keratu siluma. Puruluk aki pancuh meuleum deui menyan asupna mulek minuhan kamar sarta kaayaan estu matak geuman pisan bareng jeung kitu imah karasa ingeung patingrarkot kawas rek runtuh. Pangkamin meni rumah para mitra manehna inget kana kajadian di imahna. Ki, naon ieu teh moal naon-naon kitu? Mangkamin ngaharewos. Cicing tanda hiji tanda Kangjeng Ratu Sumping. Pangkamin ngagebeg tapi teu ngarasa bunga. Kami ngarasa bungah datang tu pangabakti timanehna katarima ku Ratu Siluman. Mangkamin teu ngomong deui, jempe bari ngabandungan aki pancuh nu keur maneko kunyampunyeum ngabagiakeun Ratu Siluman nu kakara datang. Aya naon pancuh? Saha tukang nganyut? Kadenge nu ngomong ngagerem handaruan sorana tingsaleor kaunggal madhab dibarengan ku sora angin ngaguru. Kuguh mangkamin ngajenghok asa apal kana eta sora. Sedengkeun aki pancuh teu malirek ka mangkamin. Kalah terus neuleumana meuleumnyan. Tok nyarita daria pisan ti mimiti dimimitian ku nyema. Non Gusti, ieu teh pun kagin ti lembur ti karang nuhun. Nah aja dumur si kagamparan teh nu maksana sejanyangakeun pangabakti mangrupi hiji jiwa nu aya di lembur galumpit ngaranna saria kitu nu dimaksad teh. Nuhun pancuh. Kaula narima kana eta hancengan. Tangtu ku kaula rek dicokot. Sora siluman anu ngomong beki handaruan tapi beki lila beki laun tungtung nales leungit. Teu kadenge naon-naon cep jempe nu kadenge ukur sora hayam jago nu kongkorongo. Mangkamin ngarenghap rumah sabungah dina hatena pasak sabampang bakti maneh ditarima ku Ratu Siluman. Tah geun ditarimanya ki. Nyajang ditarima pangbakti di ujang teh. Namaina megerak kaluar sabab geus rengse sakumaha nu kanyawan ku ujang. Cek aki pancuh bari nangtung atuh mangkamin cengkak. Terus duanana kaluar ti kamar muru ka tepas deui gek dariuk kalayan tenang. Kumaha ayeuna ki naon nu kedah dipilampah ku abdi? Yang los wae nya mah tujuan ujang mun sakitu. Dagoan hasil nangke nasi sali aja bae atawa henteu. Mun bae hartina hasil mun henteu hartina gagal. Kitu wae ayeuna mah. Cek aki pancuh dariana keret ngalalaworakeun kana cahayang mangkamin. Mang atuh ari kitu mah nang aya keneh taros keuneun ka aki teh nu kalintang pentingna. Na kumaha sabada abdi babakti jiwa hiji bakal ditarimakeun ku Ratu atawa moal jeung di kumaha kawajiban abdi taun payun? Na kudu caos atawa henteu? Cek mangkamin panasaran. Aki mah jan bisa nyantukeun gumantung kana hasilna ayeuna. Mun aya si salia beunang tangtu jang teh bakal dibere ka beungharan. Nu leuwih loba sarta taun hareup teh teu kudu caos. Tapi lamun si salia teu beunang tangtu jang kudu buru-buru datang ka aki. Pikeun ngarengsekeun masalah jang dilihat tak kitu jawaban di aki mah. Oh, jadi kitu nya kaharti tu pang kitu. Moga-moga we si salia sing beunang ku Ratu sing dibawa ka nagara Siluman ngaraha abdi bisa laluasa jeung moal aya nu ngaganggu.
Tain abdi teh saja pamit we, margi moal tiasa lami di dieu bade wangsul kalembur. Mangkamin amitan sababu garasa yen paniatan geus laksana. Ngan karinungguan hasilna wungkul, aki pancuh ge para mitra tina halangan manehna ngajujurung. Padahal geramiang ngan kade ulah poho. Lamun geus jejeg 3 taun bisa perak ujang ka dieu kudu buru-buru nya ka agrina. Bisi ujang pondok umur babak kunaon bisi ngayaman jeung mapageun. Mangga kida ka hartos pisan atuh. Sanggeus tarapti para wargi sadaya. Hatarita teh kaon Mangkamin balik ningalkeun imah aki pancu. Bari mawa hate nu sugema lantaran geus ngajalankeun niat kalayan hade. Boga harepan yen salia bakal dicopot ku siluman pikeun parepeh gunung karu. Wah, kapanon poe kacida panas na angin letik na hiliwir. Nebak kana dang daunan ting aroya bisigan ngagupayan. Nileleyankeun ka Mangkamin anu ningalkeun lembur aki pancu. Mangkamin ngagedig leumpang muruk jalan mobil. Hayang buru-buru tepi ka kota tuluy balanja sarta terus balik ka lembur. Kocapkeun petingna di lembur galumpit harita kaayaan kacida bengerasna langit lenglang kaya aling-aling bentang baranang di asup ku bulan sapasi. Atuna jan dina mangsana puting oge caang ngemprai matak betah. Loba jalma nu ulin di buruan mulan bari ngabang berangkeun hate. Kitu deui salia jeung pamajikanana harita teh keur ngadaweung. Dina teras malah anakna ge can sare. Padahal harita teh geus liwat ti wanci Isa. Kaayaan hati kabetahun resep ngibun bari mulan ngararasakeun nikmatna alam anu seger. Hegar tur matak pikawitan. Kang Saria, kumaha hasilna basan pungan Haji Burhan teh naha? Di aku henteu. Kumaha wae di ditu teh kuring hayang nyaho? Ceuk Nyi Marti ngamimitian nyarita nanyakeun pangalaman salakina di lembur Cikarang. Basa kamari nepungan Ali Rohman jeung Haji Burhan. Matak era mar pugugé lah. Matak era jeung matak betah we jeung matak reug-reug deui. Sabab kulawarga Haji Burhan bener-bener kulawarga nu matak resep. Bageur akuan. Somea hade kasema jeung resep mapatahan ka jalan hade malah basa akang ka ditu ge sakabeh obrolan estu ninganung mangfaat teu dipake ngomongkeun batur nu dipake ngomongkeun anu teu puguh teu dipake ngomongkeun puguh tapi dipake ngawarah jeung mapatahan ka anak beuki kuat we kayakinan akang teh ieu nasihat Ali Rajang Ali teh bener-bener aya dina jalan hade pantes pisan lamun ku urang digugu memang sakuduna ditarimakeun pepelingna. Pokona mah akang teh sugema teu ngarasa kaduhung ngagugu kana pepatah Ali Rohman tak kitu. Alhamdulillah mun kitu mah aya pamuntangan urang teh nya. Sabangun aya naon-naon bisa minta bantuan ka anjeunna. Pokona mah bisi aya ka urang aya siluman nu panasaran nu keukeuh hayang ngala jiwa akang. Cik Marti ngarasa bunga lantaran salakina bener-bener eling sarta sadar kana kasalahanana. Daek narima nasehat jeung tepeling daek ningalkeun pagawean anu salah. Thank you.
citra kaum dangu. Asa lihat tulu nyarita deui, tah bener kitu mah kami sadar ayeuna mah yeun hirup manusia teh teu cukup ku ngagugulung harta banda. Da maot mah moal mawa naon-naon iwati amal-amalan urang. Jadi ga amal hade nu bakal nulungan ka diri urang, jaga teh damal goreng mah geus tangtu jadi siksaan keur urang. Ayeuna karasa jeung ka hati ku Akang yeun munjung muja ka siluman teh rugi. Sabab jika panggil jeung teu karasa kabagian hirup. Ajan loba harta ge teu karasa nikmatna ngan ukur katempo ku batur bungkul. Buktina mun Akang dahar ngeuna sok aya nu ngarewos. Mun make baju alus sok aya nu ngarewos. Mata Akang mah taradaek make baju alus, taradaek dahar nu ngeuna teh jeung deungeuna. Oh deungeuna nu ngeuna era ku nu bogana sok nyarek dipake kitu. Ayeuna mah salia wani ngabejakeun rusiahna sabab sagarupa geus kaluar ku Ali Rohman. Geus kanyahoan ku pamajikanana. Olohok dimarti ayeuna manehna ngarti kana sikap salakina. Nu memang matak helok da salila laki rabi estu loba naker nu matak teu kaharti. Nyapaingan atuh ari kitu mah ayeuna mah kaharti ku kuring teh Kang. Yeuna Kang sok ayeuna ngaharewos mah nya kumaha teu cenah ayeuna. Nyaona Kang dahar ngeuna we kitu biasana baheula. Nah, kumawani dahar ngeuna. Yang usaha cina tetek itu, tak sok itu mar, atuh mun Akang make pakaian alus, sok ayo ngarewos, basa nate, Nah, kumawani di baju alus, nan usaha cina tetek itu, atuh Akang besok era campur sieun, teu wani baha kana bogana kapaksa we Akang besok make baju ruang rawing, nyaeta cumangna nanti, nula rawek, jeung teu wani dahar ngeuna, besok ayo nyarek, tapi ayeuna mah sabada ningalkeun kalakuan kitu, hate Akang karasana tentrem, awak asa senang. Istri herang mata dati hulama sok ayah mudag-mudag atu sok asa ayah nutur-nutur salilah hariwang na hariwaring wang hariwang wae ya bari udag-udag gunu dagingnya dua tahun sekali teh ya atu rasa deket atu tului pokona mah Akang teh sok non teh asok ayah ngajar nama ngajar pagin balik unakang mung menca gantina tak itu kasangsaran Akang dina hal munjung teh tapi ini mah bebas sabab diri sakujur dipasrahkeun kana kagungan ka Allah nu Maha Murah. Akang mah teu ngarasa risih jeung hariwang sabenerna jan maot ge dicana ku kagunganna. Da urang mah asal ti Allah mulang ge kudu ka Allah. Balik teh kudu mawa harta. Haye teh kudu mawa harta bana tapi cukup cenah kumawa amal-amalan nu hade keun jaga di akhirat kitu. Salia jadi pinter nyarita. Hasil ajaran ti Ali Rohman jeung hasil tina papatah Haji Burhan. Ditambah ku tetelepekan bisa tatanya kanu loba karuat kanyaho malah mang lebay galumpik ge bungaheun pisan sabab salia jadi getol ka masjid salat berjamaah unggal waktu mun hanya kal waktosna kabujeg teh mangga para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae permisi.